Alhamdulillah salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du. Fa ya hadirun fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak-bapak sadayana, alhamdulillah sagala urang ngajarkeun puja-puji kali syukur kanjeng Allah Subhanahu wa taala. Wireng urang ditugikeun kana wengian 17 Ramadan. Alhamdulillah. Dina kaping 17 Ramadan aya peristiwa luar biasa anu mangrupikeun salah sawios keagungan Islam. Nyaeta peristiwa nuzulul Quran. Peristiwa nuzulul Quran. Naon disebut nuzulul Quran? Yaitu peristiwa lungsurna kitab suci Al-Quran. Di ping 17 Ramadan Kanjeng Rasul Muhammad SAW di Israel diangkat jantan Nabi nampi surat Al-A'la Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat eta janten ciri Kanjeng Nabi diangkat janten utusan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga peristiwa lungsurna Al-Qur'an anu mungaran janten peristiwa nuzulul Qur'an. Didawuhkeun ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum amroini geus ditinggalkeun ku kuring 2 perkara lan tadilu moal sasar mata masaktum bihima salila anjeun nyepeng 2 perkara ieu. Kitabullah wa sunnatan Nabi, nyaeta kitab suci Al-Quran sareng sunnah Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bangsa sadayana, urang terang peristiwa nuzul Quran, tapi kadang-kadang henteu memusti Al-Quran sebagai pusaka urang. Janten pusaka umat Islam entong nulian deui kajabi Al-Qur'an. Al-Qur'an kedah dipusti-pusti. Contoh sederhana urang adabkeun Al-Qur'an kade dina maos ayat suci Al-Qur'an kedah dalam keadaan suci. La yamassuhu illa mutahharun. Entong nyentuh kitab suci Al-Qur'an kajabi jalmi-jalmi anu suci, maka kedah dalam keadaan abdas, berwudu, bersuci. Tong sembarangan maos ayat suci Al-Qur'an teh kalebet dina adab-adaban maosna kade nyimpen Al-Qur'an tong dihanapeun sadarajat sareng sampean. Makana begitu maos Al-Qur'an kade kitab suci entong disimpen dihanapeun dampal sampean urang. Kedah posisina di luhur. Makanya para ajengan, para guru urang sadayana ngadamel rehal teh kanggo panempatan kitab suci Al-Qur'an nalika urang diaos. Adab-adaban kapungkur diajarkeun ku guru urang sadayana dina nyepengna kedah ku panangan tengen panangan katuhu togu kenca. Janten kedah dipusti-pusti. Bu, ya, alhamdulillah kedah di kumaha Bu Al-Qur'an teh dipusti-pusti. Aduh, abdi geus dipusti-pusti Al-Qur'an teh disimpen dina lomari. Disimpen di lomari di laminating. Teu dibaca cenah gitu. Eta mah sasi dipusti-pusti, eta mah dikerem. Diaos. Namina kitab suci mah kedah diaos. Salami diaos kitab suci Al-Qur'an lan tadilu mual sasar urang teh
kumargi 5 bekal hirup anu parantos dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Islam. Bu, 5 bekal hirup anu dititipkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka umat Islam nyaeta nu kahiji Al-Qur'an sebagai pedoman hirup urang sadayana. Jata nu kahiji naon Ibu? Al-Qur'an pedoman hirup urang sadayana. Mina pedoman hartosna kedah diaos. Kumargi aya aturan, aya perundang-undangan, komplit sumber dari segala sumber hukum umat sampai eta Al-Qur'an. Naon nu teu aya di Al-Qur'an sobi? Urang bade nyana bab nikah aya di Al-Qur'an, bab sajarah aya, bab jinayah aya, tata negara aya, bab sajarah sagarupina komplit kalebat ilmu pengetahuan sana aya. Jadi umat Islam luar biasa di pasien pedoman hirup nate anu komplit. Teras nu kadua dititipkeun ku Allah Subhanahu wa taala yang tugas hirup urang teh nyaeta ibadah. Janten tugas hirup urang naon Ibu? Ibadah. Anu katilu urang teh kana namina ibadah kedah aya contoh. Kedah aya contoh. Di Quran disebutkeun wa aqimus sholata li zikri. Jeung adegeun salat pikeun ngingat kaula so Allah Subhanahu wa taala bade kumaha prak-prakan salat. Upami aya contona nyaeta ti Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bekal anu katilu nyaeta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai teladan hirup urang. Ulangi deui, pedoman hirup naon? Al-Qur'an. Tugas hirup ibadah. Teladan hirup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Kanjeng Rasul sallu kama ra'aitumuni usolli, tingali lamun anjeun mah praktek-praktek salat teh tingali kaula. Ayat takbiratul ihram, ayat rukuna sujudna itida sareng salebina eta teh marubikeun contoh anu di pasikeun ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalangkungan sahabat, kalangkungan tabi'in, kalangkungan tabi'in, kalangkungan guru-guru urang sadayana. Duwi ka urang ayeuna praktek salat. Teras nu kaopat kade salami urang nyepeng pedoman hirup, ngalakonan ibadah sebagai teladan sebagai tugas hirup. Teras ngajantankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai teladan hirup, kade aya hiji makhluk anu salawasna hoyong mah mengparkeun urang tina jalan Allah Subhanahu wa taala teh. Nyaeta naon Ibu? Naon Ibu? Setan. Ibu tau ningali cigan itu setan gitu ya. Tau ningali ka dieu setanna mah kahanap setan gitu ya. Komang upi mah setan. Janten setan teh selaku musuh hirup urang sadayana. Makana disunahkeun ija qiraatul Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Nalika urang maoskeun kitab suci Al-Qur'an nyalindung urang sadayana tina godaan setan anu dirajam. Maoskeun isti'azah ta'awuz teh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Teras anu kalima tina praktek-praktek urang parantos terang yen pedoman hirup Al-Qur'an, tugas hirup ibadah, teladan hirup urang sadayana Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musuh hirup urang parantos kuningan nyaeta setan laknatullah. Ta tujuan hirup urang sadayana kedah yakin yen urang teh milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Nah di kaping 17 Ramadan ieu teh urang weuteuhkeun deui suruh bahasa barudak mah di refresh deui keyakinan urang sadayana teh. Urang gali deui Al-Qur'an, tadaburil makna, kedah gali dikaji Al-Qur'an teh. Tong saukur bacaan hungkul tapi kedah makna teh kedah dipraktekkeun. Kumaha contona?
nalika Al-Qur'an negeskeun yen sagarupi kagiatan kedah diawali ku basmalah, kullu amrin tibalin la yubda'u bi bismillahi fa huwa aqta. Segala urusan anu teu diawalan ku bismillah maka fa huwa aqta, terputus barokah. Urang jalankeun setiap urang ngalakonan naon wae aoskeun bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah nilaina nilai ibadah. Tah eta inti tina nuzul Quran teh saresna. Intina yen dina kaping 17 Ramadan marupikeun peristiwa lungsurna Al-Qur'an, urang diemutkeun deui yen pedoman hirup urang teh Al-Qur'an, yen Al-Qur'an teh marupi pusaka hirup urang sadayana nu bakal nyalametkeun urang sadayana. Sumping Al-Qur'an anu diaos urang sadayana teh marupikeun syafaatul uzma anu dipasikeun ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus anu kadua nyaeta sunatan Nabi, nyaeta hadis teh urang moal tiasa praktek-praktekeun ibadah di Al-Qur'an mah secara global. Urang teu tiasa praktek-praktek saum, teu tiasa praktek-praktek haji, teu tiasa praktek-praktek zakat upami teu aya anu memperkiatna nyaeta hadis Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis dibagi tilu, aya qauliyah ucapan Kanjeng Rasul, ayat kauniyah perbuatan Kanjeng Rasul, ayat takririyah sikap Kanjeng Rasul nalika aya sahabat anu migawe hiji perkara anu ku Kanjeng Rasul dilereskeun. Contoh sapertot urang itidal, Pak. Itidal nalika sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Rasul juga sakitu Rasul teh. Tapi ayah sahabat kaguming mi'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma sita min syai'in ba'du. Sahabat teh kitu. Beres netepan Kanjeng Rasul milarian saha anu maca doa eta teh. Sahabat ngacung abdi Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul kaulan ningali di langit aya ribuan malaikat ngaminkeun eta doa teh. Eta merupakan hadis takririyah, hadis anu dipigawe ku para sahabat anu dilereskeun ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mudah-mudahan ibu dan sareng manfaatna urang sing janten pribadi-pribadi Qur'ani anu saha pami hirup urang pedoman Al-Qur'an, urang disalamatkeun dunia akhirat sareng ketika cinta ku Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.